tidur awal dengan senyum. Betah teh Bu. Ibu ayeuna kamana-kamana sok seserian. Pokoknya mah hayang awet ngora rek aya batur rek batur seuri we. Meskipun ibu teh rumah tanggi jeung salaki bari di imah reyon. Si kopi ge nu sok dieueut jeung ci enteh teh nu bari. Tapi aku mah merasa happy dak suami tidak pindah ke lain hati. Eta nu keprok teh korban. Berarti kebahagiaan bukan ada di materi tapi ada di hati. Kebahagiaan rumah tangga bukan ada di logam mulia tapi di akhlak anu mulia. Iya, yakin ibu rumah tangga moal bahagia sanajan ku salaki unggal pe dipangmalikeun emas tapi salaki selingkuh jeung ceu imas. Ieu mah salaki ka sawat lain ngadoa ngamparkeun sajadah kala ulin ka imah ceodah. Maknya wanita muslimah kitu. Karemok dihareupeun imah ceeti. Ngariung jeung ceu Isa jeung ceu Yayah. Torojo cekokom. Saya berjanji. Sabab doa pamajikan makang diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Mata hati-hati ucapan salaki kanu jadi pamajikan bisi menyakiti, bisi mengkhianati, bisi ayeuna nyeri. Awas laki-laki, hati-hati karena doa istri diijabah ku Allah. Sami sareng doa istri harumnya surga, tangisan istri tangisan bidadari. Hidup awewe. Well. Sintari. Awas wahai laki-laki Nabi wae bade wafat nitipkeun ka sahabat An-Nisa. Cek Nabi nitip wanita, nitip awewe, tenitipkeun lalaki. Yes. Makanya kenapa wanita jangan engkau sakiti? Kenapa wanita tidak pantas untuk dihianati? Karena wanita bukan diciptakan dari tulang kaki. Berarti pamajikan bapak tidak pantas untuk diinjak-injak. Semoga yang lagi sakit Allah mengangkat penyakitnya, diganti lagi dengan kesehatan. Ibu-ibu nukernya repeng HP, mudah-mudahan HP-na aya kuotaan. Mungkin sebagian jamaah ada yang lagi galau, ada yang lagi susah. Tapi tetap keur ngaji mah tong ningalikeun ka pusing, tong ningalikeun ka susah. Keur ngaji mah kudu loba sedekah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka acar nuangna dibarasehan, duka tarunuh, duka lalapar nu ngajawab salam sorakna rada eueuhan. Belak jati sisi leuweung diceboran make cai bisi tadi keur malaweng ajaran sakali deui. Siap? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuli korma di kardusan daun salam jeung opak. Ieu jalma loba pisan hanjakal nu ngajawab salamna kurang kompak. Daun awi daun gedang ngalana diperhatikan manawi keur harudang cobi ngajawab salam sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu ngawaler salamna ridho, ece ngajawab salamna ikhlas, kapaksa, ridho, sadar. Hapunten ibu jamaah nuker ngaji bisi ngaraos kapaksa ku abdi. 3 kali abdi maca salam berarti yang menjawab pun sama harus 3 kali. Sebetulnya abdi keur nyoba ka warga nu keur ngaji ayeuna, ternyata nu pertama nu kadua yang terakhir ketiga kalinya jawaban salam tetap yang menjawab salam abdi, nu ngawaler salam abdi, nu tarik sora nu ka kuping sora ku abdi lain sora lalaki tapi sora awewe. Maka
karena kunaon kutan abdi hayang turun ngadeukeutan sabab dipalih ditu katingali ting perentul ngajarentul arudud bebeh ditu ting muhun sami hempak merbayak sak di karopea tapi tita tadi ku abdi nuka kamana eta sorakna matak disebut nage lalaki mah pemain beku mun awewe pemain baku matak hidup tanpa ada wanita bapak yakin laki-laki tidak akan bahagia. Aduh makana sorak rek dicek deui ku abdi nu terakhir kalina mana nu aya mana nu teu aya. Ibu Araya repeh Pak Gusti rajen nyora sora jin Pak yu Ibu Aya repeh nu paling ditu akang aya paraeh itu macam nu hirup nangan tilu Haji Sulam di imah Ceisah nu ngajawab salam sing laleungit ka susah Haji Sulam di imah Ceiroh nu ngajawab salam sing tariasa arangkat haji jeung umroh Ibu amin teh meuni tarik-tarik teuing oh cenah cek ibu teh da balas hoyong ka Mekah sugan we ku amin tarik teh bisa ka Mekah punten ibu teu cukup ku amin mual tepi ka Mekah ladang amin bisa tepi ka Mekah ibu-ibu nu hayang ka Mekah hiji syaratna tepi ka Mekah kudu aya dukungan ti salaki lain salah wae ece teh kaliru ai salah wae mamutlak teu benerna ibu gaduh acis gaduh duit geus aya saongkoseun umroh jeung haji tapi salaki teu ngadukung tetap tidak akan berangkat betul sabab pamajikan kudu aya ridho salaki Allahumma shalli wa sallim wa barik sallu ala nabi Muhammad alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa idza adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid wa qala aidan la khaira fi katsirin min najwahum ila man amaru bisadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas faman yaf'al dzalika ibtigha'a maradatillah fasawfa nu'tihi ajran adima al-ayat sadaqallahul azim wallahu a'lam bimuradih wa qala nabiy sallallahu alaihi wasallam man lam yarda biqada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yashkur ala ni'ami falyakhruj min tahti samai wal yatlub rabban siwa'i al-hadis sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil amma ba'du teu aya kabinga dina dada meskipun abdi tebih-tebih angkat tirorompok pami telepat tadi angkat tabu 6:30 bada subuh tapi qobla subuh kabingah nu taya hinggana margi ningali kadang warga nu hadir ngaji ayeuna luar biasa jumlahna langkung ti 2 ieu teh KDKM-an Masjid Al Ikhlas Dusun Pananjung Timur RT 27 RW genep Desa Sinar Tanjung Kecamatan Pataruman Kota Banjar jadi ieu teh kota
tapi ceramahna di kebon cau. Hempak merebayaksa luar biasa dina waktos ayeuna ieu warga nu hadirna rupa-rupa aya ibu-ibu jeung bapak sok bantuan nyora, aya para pamudi sareng para pamuda tokoh masyarakat terkemuka rahayat aparat de, bahkan seueur para kiai sareng para ulama nu sok miwarang ka urang sadaya pangajian guna ngabandungan ceramahna, sedangkan pewaris para ambia teh taya deui iwati kiai jeung para ulama disebatna ge merkurina dunia. Mudah-mudahan doa ti sadayana para kiai para ulama ku Allah dipanjangkeun yuswana. Nu deket masjid anu di emper masjid di palih payun kunaon teu amin jiga nu keheul ka ustad jeung ka ajengan. Mudah-mudahan para kiai sareng para ulama pewaris para ambia ku Allah disehatkeun dipanjangkeun yuswana. Alhamdulillah dina waktos ayeuna oge pengajian urang sadayana dihadiran ku tokoh masyarakat terkemuka rahayat aparat desa pamudi jeung pamuda sanajan dina ngaji kurang pati katara ngan karunya disingirieun hatena teu kasebut statusna yakin nu ngaji ayeuna aya duda jeung ran, aya duda rana aya nu mana. Awas hati-hati Kang. Itulah di Pataruman kenapa laki-laki kudu kuat iman, sabab di Pataruman laki-laki sok loba papangi jeung ranjau kehidupan. Naon jiji karana. Aduh wios aturana randa ge asal ngeureueuh ngaji, ngeureueuh ibadah, di mana aya rana ngeunah. Mun ngeunah ge laku. Pugu matak jadi rana ge bau. Datang boro-boro ibu abdi oge sami dijieun mah tinu barokah. Naon ari ojek abdi nyebut bau deui. Sare-sare ibu teh tunu apa lapar. Tah ieu mah komo geus kali cangkang nu unggul. Mah nyebut keneh lapar. Aya barang dahar. Ibu salah keur ngaji barang dahar henteu, mun salah mah keur pangajian ngabagikeun dahareun. Ari kieu mah geus aya dahareunana keur ngaji sok we di dalahar. Da ngaji mah nu penting daek init kana pangajian. Dahar deui. Ek dahar mah di imah we mah dahar deui. Lamun ibu yang dipikirkan selalu dahareun makanan berarti ceramah abdi mah mualami. Geus we lah singkat padat melekat, yang penting pulang bawa ilmu anu manfaat. Geus kana berkat. Geus pokona mah blok ieu mah kudu diruqyah ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Moga-moga sadaya nu keur ngaos ayeuna payus munggu Allah taala di dunia urang janten jalma anu bagja bari takwa, moga-moga wasilah pangajian ayeuna urang sadaya sing jaradi ahli surga. Kirang kompak amina. Lain ayeuna tadi amina. Bingah dina ati sanubari dina dinten ayeuna ningali kadang wargi nu hadir rupi-rupi jalmi benten-benten profesi benten-benten potensi jumlahna leuwih ti hiji. Aya pameget, aya istri, aya kaum buruh pagawe negeri, aya pedagang sareng para petani, bahkan aya para ulama jeung para kiai. Pamuda jeung pamudi sanajan dina ngaji rada pati kurang kaciri. Nu kaciri keur ngaji pemain inti eueuh deui pemain inti ngaji iwalti aki-aki jeung nini. Tuh geuning aki-aki mah di ditu euy. Ngajina ge di sel tahanan. Naroong gitu tuh. Di jero jeruji besi aja. Rupa-rupa pangajian Patarumannya. Aki-aki jeung nini-nini nu keur ayeuna ngaji mugi-mugi sadayana kadang wargi sing payus mungguh Gusti ku jalan thalabul ilmi. Di dunia urang jadi jalmi anu sajati, mugi-mugi di akhirat kenging syafaat ti Kangjeng Nabi. Iya robbal. Syukuran ka Gusti Allah dinten ayeuna.
bingah abdi ningali bapak-bapak tapi punten bapak-bapak tong salah niatna. Abdi bade naros heula ibu upami di Pataruman sok aya di lembur Pananjung pengajian rutinan, sholawatan, muslimatan, marhabaan, yasinan, tahlilan di Pananjung mun aya nu maraot sok taraklil nya ulah nu maraot buhut wiosna ieu mah jamaah aliran sesat ieu mah nu maraot tarahlil nu hirup arudun tidak tadi geura bu ari bade ngajawab teh kupingkeun heula bahasana geura muhun awios ibu dari hoyong sore nyora ulah sok ditahan itu ek salah rek bener pede we muhun tada ai bodoh mah kudu bodoh aleweh tong bodoh katotoloyo daripada itu keur mah juga di sel tahanan jaba eueuh soraan kala arolohok yeung sok da ngabingungkeun disebut hirup darehe disebut cengcelengan da oyang disebut patung da udud lah ibu sok nu hayang seurit tong ditahan upeureun atuh di urang teh di imah mah lobahu hulang-hulang manjikeun hutang deui ada geus moal bener ya nu ieu ya ya bu jangan abdi mah kudu jujur ibu garadu hutang upami bade ngaos ulah sok nyanyanak hutang karunya jaba jauh jaba lempang mawa hutang bisi balik ngaji di jalan papangi jeung nunanya ece atuh maknya da Bang Emok mataran lagi di tengah jalan mata kapunten ka bapak-bapak ka aki-aki nu disarisi ka abah-abah nu ditarengah disalah niat di pengajian dina waktu ayeuna karena tebih ti bumi akang angkat ka di ayeuna ngaji ternyata dina hate lain bade ngaji kunaon akang ayeuna meni semangat pangaosan ternyata dina manahna mah lain bade ngaji tebih angkat ti bumi si horeng terselip dalam hati bapak ka dieu penasaran hoyong ningali abdi tidak usah tepuk tangan saya tidak mau merepotkan karena apa arti tepuk tangan kalau tanpa ada saweran sallu ala Nabi Muhammad oh tinggali ibu si abah meni beda cadu abah lamun kana pengajian rutinan gaya kitu juga ayeuna kana rutinan mah di sarung pangbututna ayeuna mah tingali bade ningali mubalik geulis eta si abah meni make celana panjang bari badag teuing di talian ku rapia ibu-ibu anu butut jadi geulis nini ngadak-ngadak jadi modis angkat kana pengajian rutinan biasa make sarung jeung samping kari-kari ayeuna mah da bade ningali tepakan hadroh jeung genyering eta nini meniningkah make celana legging teu ngingetkeun bitis nini geus jiga suling tinggal tulang kurang daging akhirna si nini digegel ku anak kucing bantuan digegel ku si eta nini make awas ibu ayeuna mah kudu tujuan sarua pamaksanan kudu sami ibu angkat ti bumi ka dieu bade naon sing kompak bade naon ngaos bade ngaji bade ngaos ari ngaji pangaji ari ngaos pangaos jeung pangaji harga berarti ibu nu keur ngaos ibu nu keur ngaji ieu jalmi kalebet anu berharga saha anu ngahargaan lain panitia saha anu masihan penghargaan sanes palurah nu masihan penghargaan keur ibu-ibu bapak-bapak urang Pananjung nu keur ngaji ayeuna adalah Allah Subhanahu mapai jalan kaluarkeun kang sok jeung abdi mah kang tong asa-asa mun teu nyora murut sia balik ka ma aa gerak si ate meni pisan diuknya aa hayu ngoprek eta nu ongan we wajah abdi mapai jalan kompak ngajugjug
teh kieu. Ibu nu paling ditu bisi tunu ulah maksakeun nya. Sok tibra tanyarana ya. Abdi mah moal nyarekan lamun ibu keur ngaji nunutan wajar. Ngan lamun abdi keur ceramah nunutan eta mah kurang sare. Geus nyebut kurang ajar. Mumpung aya Pak Kapolsek, Pak Polisi pangtewakeun. Eta kanu ceramah nyebut kurang ajar teh. Balikan deui ya. Mapai jalan kompak-kompak. Awas Pak, aku kana nyeri huntu teh nyeramah. Bisi saha nyeri huntu teh mah. Teu milu nyeri huntu bukan lama. Mapai jalan satapak ngajugjug. Teu karasa capena sabab make kendaraan. Aya nu kana motor, nu kana mobil, nu leumpang. Eta ibu nu kana motor ku panitia di bensinan motor ibu sing tarik geus taji. Eta ibu nu naik mobil rombongan ku palurah di ongkosan. Aya nu di ongkosan anu henteu. Eta budak ibu ti tata di jarajan aya nu ngajajanan. Berarti ibu ka dieu nu ngaji eueuh nu muruhan. Teu dipaksa, teu kapaksa, tapi kabeh oge maksa. Nu muruhan saha aya Gusti? Naon buruh ti Allah. Yuk makana niat tak kudu ngaji bade tolabul ilmi milari ridho Gusti. Nu dipamrih karidoan tidak anu maha heman. Rejem pangampura dosa nu karasa teu karasa. Sugan jeung sugan ibu jeung bapa barokah ini kana pangajian peda saur kiai jeung ulama katerangan aya. Ibu ngalengkahkeun sampean ngepatkeun panangan berangkat kana pengajian Allah muruhan diiraha diburuhan ku Allah. Tadi sebelum anjog kana tempat pengajian tadi ku Allah buruh geus dibikeun sateu acan dugi kana tempat pangaosan. Naon buruhna dosa ibu jeung bapa tos dihampura. Amin. Alhamdulillah. Kebanggaan mangkaning urang teh laloba do komo awe panggede-gedena dosa jeung lalaki. Kunaon awewe gede dosa sabab awewe sok gede hilap oja sanes kitu. Jeung pangtarikna jeung pangsalahna deui. Tapi eta teh pang ngajawab kitu ge nu rumasa eta. Da moal samata-mata ngajawab kitu lamun tara. Muhun jantan abdi teh di payunan lengkap, kuno aliran sesat aya, kuno arenan loba, kuno gede hitut ge aya. Mudah-mudahan ibu dararamangnya mun sieun abdi mah ibu aredan abdi balik sieun ka bawah GR oco. Pak Babin pangtewakeun. Pokona mah nu nyebut gelo teu rido abdi mah. Asli kajen kolot nah nu nyebut gelo mah kudu dicekel oco. Ulah dicekek engke pae eta. Syukuran ka Allah ibu ayeuna urang tiasa ngaji di bumi teh ngantunkeun seseuheun. Mun ngantunkeun geroheun. Akang nu biasana di sawah ayeuna ninggalkeun tani. Init ngaji awas ulah hayang ningali abdi tapi bener-bener bade tolabul ilmi ami dosa dihampura ku Gusti. Bu ibu lanjut kuyos tukikeun ka jam 2 siap kajian teh salat duhur luar biasanya jamaah di Pananjung mah pengajian ayeuna diajak tepikeun ka jam 2 siap. Tah nu kieu ibu-ibu nu raresep ngabohong. Syukuran ka Allah ibu yuk ayeuna urang teh tos janten manusia pilihan Allah alhamdulillah. Batur rumah di ditu ibu di kebon, batur rumah ayeuna keur di sawah, di sampeur pengajian kagok aya hanca, di sawah di kebon. Ibu mah angkat ngaos pilihan ti Allah alhamdulillah. Sing kompak alhamdulillah. Urang kada bersyukur bacakeun kalimat alhamdulillah. Abdi mana langsa cenah ngaji teh da ku salaki dibere duitna dibekalan ngan 1000 alhamdulillah.
Osok cenah dibere gede 10.000 tapi cenah cek salaki kudu main samingguan alhamdulillah. Pokoknya mah sagalaki kudu macakeun alhamdulillah. Salaki 2 tahun usaha teu balik-balik jauh eta mah bacakeun inna a'toina kal kausar. Pan salaki teh keur usaha syukuran batur mah hayang salaki teh buburu ieu mah salaki keur usaha innalillahi teuy eta pangajianna naon awewe aredan kieu astagfirullahaladzim syukuran tarimakeun ibu teh ieu kebanyakan awewe sing jadi wanita solehah. Adunya mataun wa khairu mata'id dunya al mar'atu sholihah. Mang efek nalitan. Dunia itu perhiasan. Seindah-indah perhiasan dunia adalah wanita soleh. Istri solehah nurido kana naon bae pamere ti salaki sanajan saeut. Ibu ku salaki dibere duit 20.000 sataun mahi moal. Amahi belikeun kana kalender. Teuneun dina meja makan. Antep salaki sinang ngadahar Agustus gampang keur ibu mah cek salaki teh mama hoyong susu tinyuh Januari mama hoyong ngarokok gerelengkeun Februari mama hoyong sayur leob salaki naon atuh da kata teu ari ngaji unggal ieu teh rutinan tiap bulan aja yo ibu urang Pananjung urang Pataruman ulah sampaikeun ka kieu ari kerudung meuni pagaya-gaya ari seragam menikat pamewah-mewah bener tuh oh iya manu iya get san lunas geus nyeun deui amalkeun lada ngaji unggal bulan pengajian unggal minggu rutinan teu saeutik ayeuna mah Bu tiung hade dipake ngaji unggal poe teu kalangkung ayeuna unggal bulan jeung unggal minggu tapi jeung dulur henteu akur aya jeung tatangga sok pase eta kana hutang hese gawena ngomongkeun aya nu kitu teu butuh ku seragam tah seragam mah butuhna hate tuh da ayeuna masuk jiga nu alus tiungna tapi hatena teu alus init kana pangajian jiga pang alusna jiga pang getolna bahkan datang pangheulana si horeng rek pamer ku dunia nu teu sabaraha da sok aya nu keur ngaji hayu we gagaro da boga geulang hiji aya nu kitu aya si eta mah cenah hayu we sasalaman si horeng teh boga ali 2,5 gram meuni pamer ku dunia awas tong balaga harta moal dibawa naon nu rek dibawa maot punten ibu bukan harta semata bukan intan emas dan permata wahai ibu dan bapak ketika pengajian dilakonan unggal bulan sombong ilangkan geus maot maka bege ditinggalkeun naon nu rek dibawa ku urang eueuh deui iwati amal urang dan nu maotna oge urang lain soleh ai mah ari amal cerek dikasahakeun atuh geuning paeh kalah mah mawa nu soleh engke soleh maot mawa nu saha da soleh ge hayang babawaan sok lah lepaskeun sora keluarkeun sering sing tadi kan bae lah tanu kita jelema bodoh pede nu kita ibu lanjut sok da naon deui ibu ya lamun bisa seri tertawa lepas teh eta teh bagus saur orang Amerika dokternya berkata 40% ketuaan menurun lamun ibu daek tertawa lepas makanya bangun tidur awal dengan senyum betah teh bu ibu ayeuna kamana-kamana sok seserian pokoknya mah hayang awet ngora rek aya batur rek batur seuri we sok ibu ali tanya ku batur pacar rek ka mana duh disangka nu gelo anyar meureun pokoknya mah dijamin nu terdek seri mah tereh maot ta cek cek araya bapak aya rupanya sebagian nuju aya di alam barzah kita doakan semoga ditampi iman Islamna nu bakal dibawa maot mah amal urang mana amal punten bu ulah ayeuna
harta beunghar ayeuna ku dunia di dunia na teu saeutik anu kecewa dan merana tersiksa ku dunia betul matak syukuri apa yang hidup adalah tetap jalani hidup melakukan yang meskipun ibu teh rumah tanggi jeung salaki bari di imah reyon si kopi ge nusok dieut jeung ci ente teh nu bari tapi aku mah merasa happy dak suami tidak pindah ke lain hati nah eta nu keprok teh korban sok sabalikna ibu juga nu bahagia imah bertingkat jumlah mobil di garasi na aya 4 merek mobil na geus rupa-rupa aya Blazer aya BMW aya Innova Avanza unggal poe rumah makan di teangan euceul jeung suami makan di rumah makan Ampera dengan samuna ge lauk nila bari nginumna ge cai aqua gelasna dina gelas Pisensa kerudungna ge Joya El Jata jeung gelombang cinta bobokna ge dina kasur busa nu merekna Alga tapi teu bahagia batin pamajikan teh kasiksa da salakina kagoda ku awewe SMA rungkat besti hirup kitu malain baiti jannati baiti nari bu ibu berarti kebahagiaan bukan ada di materi tapi ada di hati kebahagiaan rumah tangga bukan ada di logam mulia tapi di akhlak anu mulia iya yakin ibu rumah tangga moal bahagia sanajan ku salaki unggal poe dipangmalikeun emas tapi salaki selingkuh jeung ceu imas da moal bahagia bener teu ibu bu sanajan ibu HP iPhone ari salaki hawe jeung cepopon teu ngareun hirup mah mending kana kieu salajak urang imah teu sabaraha batur potongan minimalis urang mah bilik hinis tatangga mah imah na geus make parabola urang mah paraseuna ngebul tiap poe salaki batur mah unggal poe jalan-jalan make es kudo salaki euceul mah ngadodong cincau tapi bahagia karena rumah tangga penuh dengan syukur kepada Allah Subhanahu matak selalu bacakan alhamdulillah dunia ulah ningali kata tangga geus maot mah moal dibawa naon rek dibawa maot dunia nu ku ibu bakal dicanak maot bakal ngabagjakeun bakal ngamaslahatkeun hiji sedekah jariah heulakeun waktu hirup di alam dunia ungut-ungut juga nu ngarti ini karena pengajian udunan gitu milu ari senek hayang 2 geuleuh da aya nu kitu teh aya tuh jalmina ge di tukang dilipen mah cok geuleuh atuh da menik koret ka bina-bina di dieu punten di dieu aya nu beunghar sombong aya urang Pataruman urang Pananjung anu beunghar koret aya ieu nu ngajawab aya teh nu ngadongdolekan harta batur teh cak lanjut kongkorong diamaikeun keluar baju jual di ayeuna geuleuh sodakohkeun ka mana tuh bisi aya kiai nu keur nyen pasantren eueuh di dieu abdi ge keur nyen pasantren atuh sok ka ditu ibu keur sodakohkeun ka abdi demi Allah abdi mah teu boga kongkorong da ari dibuka mah orak asli lain teu boga duit abdi teh maksakeun mah meureun kaduga meuli da ayeuna ge duit mah bakal meunang ti Pataruman ti Pananjung nyacengan abdi masuk mikir 2 kali salaki mati tadi ge nelponan ti Mekah dan nuju aya di kota suci cenami katanya mau ceramah di Pananjung iya bi siapa yang menangnya kalau nggak salah mah Pak Erwin pasti cenah umi da biasa ge ti Pataruman masuk dikasih 6 juta beuting leuwih bi ayeuna mah naon kitu abdi cenah abdi bet ngobrol kitu beulikeun cenahnya kana kongkorong atawa kana geulang biar umi gaya abdi mah da bu berani nurut kene ka orang tua sebab ka orang tua mah berkah meskipun ka suami aya nu teu kaharti mah moal dituruti ku abdi mah tadi pun bilang pas bade angkat jungnya sing menang anu rezeki anu halal nu barokah mangkaning cenah keramik 100 duseun pesereun kanggo kan tos ngadamel jalur suci ibu di ditu teh di pasantren teh teu acan dikeramikan teh terus kana teh alumni tadi ge suruh pada moal teh
100 dosen cenah Bu Haji serupun teh jung cenahnya sing bebenangan sing barokah ladang pangajian teh salaki bingung abdi teh kudu turut ka mana atuh salaki titah meuli geulang geus abdi mah turut ka kolot teh da abdi mikir 2 kali coba lamun abdi balik ngaji ti dieu misalkan dibere duit ku Pak Erwin misalkan da abdi mah ka dieu teh ibu teu niat rek neangan duit da teu leungit duit ngan sugan jeung sugan abdi balik ti dieu jadi nama-nama dulur cok. Nah, iya nu goreng sangka iya. Kapan ku berkah loba dulur radang silaturahmi teh ibu gampang abdi wangsul moal hese narima amal kasayan. Jang naon abdi ceramah teh jadi amal kahadean ngan ukur jadi amplop dateng geunah amplop mah cok. Bu, ibu. Cetabi umi mah meuli geulang. Ladang ti Pananjung teh rek meuli keramik we cek mamah oge soalna abdi lamun turut ka salaki bisi kecewa kabayang ku ibu meureun tingali abdi ceramah teh mending ngesang mending ngesang cok he ku Pak Erwin dibere duit tuluy meuli geulang kakarek 2 poe dipake geletuk modar salaki nu atuh mangi geulang anyar tuluy kawin deui mas kawinna geulang urang ladang ti Pananjung jaba awewe nu dikawin ku salaki teh si Besti mong pertemanan yang menyakitkan apa gaya ibu-ibu itu ya ibu itu nu sok sarenam ya itu ya apa deh ibu sosialita sok sarenam poe minggu sok ibu tah ujung sagala ujung si Besti eta teh si Besti teh engke teh sok nusuk dari belakang maot mah ibu teh heula salaki kawin deui ka si Besti nu nyamper senam mas kawinna kongkorong ibu ih dadae kanan mending teh ina sodaqoh insyaallah ibu ku sodaqoh mah moal matak kurangan harta moal matak ngamiskinkeun moal matak nyangsarakeun mana qosol malun min sodaqotin bal yazidad harta nu sodaqohkeun mah moal ngurangan ku Allah bakal ditambah tong wa ka amin sodaqohna gencan insya Allah naon nu kada disombongkeun Bu tong pedah boga imah gedong sombong imah jangkung adigung komo bari korek geus moot mah moal dibaw sanes gelisna sanes kasepna ajena manusa mungguhing Allahna nanging manahna budi pekertina rengkak tolakna nasadi dintena ya Rasulullah kompak salamun ya Rafi'asya tarikan atfatayaji ya uhailalaju karomi jalma koreti meregehe hare semere hayangna embung sedekah ku sababnya mening dan imah jengaga desa oh dipakai ngegunuk-gunuk ngagade sawah dipakai meuli mobil geus maot rek mawa sawah moal rek mawa mobil moal aya urang pataruma nu beunghar maot na mawa motor aya ge nu maot katabrak naon nu rek dibawa eueuh deui iwati amal hade amal ibadah ketika ibu geus dikubur sorangan ngagoler di jero kubur poek henteu tuh apaleun nu geus ngalawan iya berarti teh ririwa wilujeng siang kaririwa ibu Rupina tadi angkat ti makam mangga engge uih ka makam deui nya geuning meuni apal poek berarti teh nuju hirup kadua kalina nu moekan dosa nu nyaangan mata kurang teh syukuran ka Allah diciptakeun ku saurang teh Bu ku Allah mata tadi ayat nage wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum ibu nu sok syukuran ka Allah mah la azidannakum ku Allah bakal ditambahan segala sesuatunya wala in kafartum inna adzabi lasadid jika ibu tadi salaki usaha kebalik-balik innalillah kupur henteu syukur inna adzabi
sadid, sesungguhnya siksa Allah akan jelas nyata kepada kita semua. Naudzubillah min. Ibu araya sok naon atuh da geus dikubur mah eueuh teu bisa balik di kalam dunia. Urang tong keceakan hayang sodaqoh balik deui da moal bisa. Persiapkan ayeuna amal sebelum datang ajal. Syukuran urang geus diciptakeun ku Allah. Bari urang teh cicing di negara Republik Indonesia. Bari geus merdeka titip ibu jeung bapak sing bisa ngajaga 17 rakaat eceuk. Astagfirullahaladzim. Nah dia jeng 17 Agustus berarti ya mah kudu diinfus. 17 Agustus pohara hirup teka palang edan unggal aya adan tuluy kalapang sorangan ngahormat upacara bari eueuh nu maturan. Nah ari urang Pananjung Pataruman kararieu nya Aca ulah heuy atuh jadi leuweung Bu ari gerawan ku caroge teh ulah heuy ieu mah digeran ku dege Bu euy buka da kitu keadaan dalemi dah bahasa-bahasa mah teu meuli komo ka suami mah pan rumah tangga berkah baiti jannati biar enggak baiti nari teh antara suami dan istri harus bahagia teh ibu kitu ku bahasa da bahasa mah teu meuli matak istri solehah mah salaki teh payuneun teh ibu teh kudu bisa pandai menyenangkan minimal ku bahasa ngobrol hareupeun salaki tong popolot tong sosorong tong jamot tong jamed tong bakat komo balik ngaj kateutear ari ka salaki teu bayar bud engke mah balik ngaji hareupeun salaki datang ka bumi sing daek ngadang danan diri lain ngadangka naon jadi ngadangka euy ai beeti ka mana karep eta ngadang danan diri eceuk ngadangukeun obrolan salaki lain ngadangka cenah yang pengajian balik pengajian rutinan cenah jadi edan torojo datang ka imah ngalawang patok hiu bedut cek salakina teh itu aya bakakak hidung nya hidungnya tutung teu areling ya amit-amit aja kacaroge sing saya bahasa ibu salaki osok usaha kasawa osok sepatir geuning ningali salaki ibu ai bade angkat ka sawah teh keur awak geus jiga opak bubuk suku jebrag tongong hidung bari manggul naon manggul gagangna da pacul mah ditungtung hak anu dimanggul mah doran gagangna eceuk ya Allah salaki ibu bari manggul eta gagang pacul ditukang digagantelan ku teko jeung cangkir nu geus meunang ngeusian cai enteh datang ka sawah ngulang-ngulangkeun pacul ibu teh punten da salaki teh keur buburu di sawah batur ladang pangajian teh kade bu kudu bersyukur ulah kalah unyak anyu ka Bang Emo ieu mah salaki ka sawah teh lain ngadoa ngamparkeun sajadah kalah ulin ka imah Cokodah maknya wanita muslimah kitu karemok di hareupeun imah Ceeti ngariung jeung Ce Isa jeung Ce Yayah torojo cekokom saya berjanji aya nu kitu di Pananjung aya awas eceuk tah nu kudu dicekek mah nu kitu salaki ka sawah ibu ladang pengajian muslimatan ayeuna ibu tak tergabung kana wasilah ngaji ieu keur majudul lagi wasilah ibu teh kudu aya wasilah naon cukang lantaran ladang pengajian ibu syukuran salaki ka sawah amparkeun sajadah isuk mah kudu kitu ulah kala ulin ka imah Cokodah nyeureun seblak geuleuh ya Allah cek eceuk bari ceurik karunya ningali salaki nu geus tiga barongsai kabayang ku ibu salaki ayeuna keur ngulang-ngulangkeun pacul di sawah batur buburu bari kadang buru na ge sok dianyuk sakapeung mah ya Allah hampura Gusti abdi bisa jadi pamajikan anu teu syukur ka Gusti karunya ladang salaki tandingan ukur daki ayeuna mah abdi hayang barokah ti Gusti abdi bade ngadua bari ngangkatkeun leungeun duha
Sabab doa pamajikan maka diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Mata hati-hati ucapan salaki kanu jadi pamajikan bisi menyakiti, bisi mengkhianati, bisi ayeuna nyeri. Awas laki-laki, hati-hati karena doa istri diijabah ku Allah. Sami sareng doa istri harumnya surga, tangisan istri tangisan bidadari. Hidup awewe. Well. Sing tarik. Kurang tarik. Dengarkanlah wahai laki-laki. Akan sukses usaha lain karena akan sendiri. Tah terselip doa pamajikan nu diijabah ku Gusti. Jagalah istri. Sing tarik. Doanya istri harumnya surgawi. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Tangisan istri, tangisan bidadari. Awas wahai laki-laki, Nabi wae bade wafat nitipkeun ka sahabat An-Nisa, cek Nabi nitip wanita, nitip awewe teu nitipkeun lalaki. Yes. Makanya kenapa wanita jangan engkau sakiti? Kenapa wanita tidak pantas untuk dihianati? Karena wanita bukan diciptakan dari tulang kaki. Berarti pamajikan bapak tidak pantas untuk diinjak-injak. Hidup. Hidup. Korban luar biasa loba. Itu para tersangka na ngarerehe da rumah sasalah. Bu, kunaon Nabi Muhammad pada wafat nitipkan An-Nisa, wanita, perempuan yang diutamakan, yang dikedepankan. Karena wanita bukan diciptakan dari tulang pundak, berarti pamajikan bapak tidak pantas untuk dijadikan tulang punggung keluarga. Matak mikir lalaki geus kolot, geus rumah tangga, usaha ulah museup wae. Mun pamajikan geus ayeuna teu geulis rupa, ulah pindah ke lain hati. Sok kang geulis pamajikan ajib, pamajikan teu geulis modalan bere duit jeung meuli skincare. Waduh asa dibela si eta. Kenapa kang sina demo we heula. Bu, matak neng wahai neng yang cantik yang belum punya suami, milih salaki teh tong nu kasep da teu butuh ku kasep. Teu butuh ge salaki mah anu perha, nu jud, nu tanggung. Syukuran ta ibu ka Allah, sanajan salaki teu loba duit, teu loba dunia, kudu syukuran. Lamun salaki gede kan kanyaah. Naon ai eta? Tuh grup itu astagfirullah. Lagi nah hati mah ngajawab. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Oh, kenapa wanita diciptakan ku Allah dari tulang rusuk yang dekat dengan hati? Berarti pamajikan bapak harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Yes. Tong boro-boro tita usaha jauh kan di ima oge buburuh komo mistrika ngepel nyangu masak punten kang eta teh kewajiban salaki. Wanita mah tidak pantas untuk mengerjakan. Da pamajikan mah ulah digawekeun kuna ge dibahagiakeun. Mata ibu cicing isuk mah tong ngararejo antepkeun we. Ngan kewajiban ibu mah da hiji taat ka salaki. Cek salaki nyangu cek salaki masak itu mata tas ngaji teh salaki teh kudu loba dicintai ece sepenuh hati. Itu dicium wae mah lecet. Astagfirullahaladzim. Ibu yuk kembali hiji amal nu bakal dicanak sedekah jari. Dua naon nu bakal dicanak kurang maut ilmu anu manfaat. Sok ta ibu teh ayeuna teh nuju ngaos singkeng ilmu anu manfaat. Bisi ibu bodoh ku ilmu salat 17 rakaat sampai sapeting lain 17 Agustusan. Salaki mah jurungkeun salatna kitu saena mah di mana? Di masjid. Mumpung salaki cag mi kenging pahala 27 darah. Mun leuleus ku ibu bere pita. Mun kedul ku ibu sing sering dibere sumanget lain susu atau dibere susu makalah ngagenyel ece moal kalah salat. Ibu teh kumaha pikiranna? Engko salat teh tita salat kan dibere susu atuh ngagantel meureun. Allah mapai jalan ngajugjug ka hiji masjid teu karasa
Ayeuna sabab aya pamaksudan bade naon maksud ka masjid salat 17 lohor sabaraha rakaat asar maghrib isya subuh sok aya ibu hoream kana salat pang horeamna salat naon isya jeung salat tamah salat lo tamah deui salat sok we tinggal ibu ayeuna mah loba masjid pamegah-megah nu ngeusian pawegah-wegah bener teu masjid mah dijieun di mana-mana sa RT geus aya 3 masjid aya nu ngeusian eueuh bener teu dan nu hese mah lain nyeun masjidna tah nu hese mah ngeusian masjid eueuh lainana ngeusianana mah ku udud ngeusianana mah ku kejo da di abdi mah mangnana teh salaki ceeti nu hese mah lain nyeun masjidna nu hese mah ngeusian mata titip 17 rakaat ulah ditinggal di masjid mumpung salaki cager jurungkeun ka masjid datang boro-boro salaki keur gering komo keur cager kudu ka masjid keur gering oge ku ibu jurungkeun paksa sing daekeun init ka dokter gering mah eceuk ulah dibawa ka masjid ngadoreksakeun cagerkeun heula hujan angin dor-dor gelap ukur payung nu ngiuhan najan poek bari leueur teu paduli kajeun sok bantuan teu nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju naon tempat nu dituju rek ngalakon kewajiban nu teu meunang ditinggalkeun naon kewajiban nu teu meunang ditinggalkeun salat nu 5 waktuna berjamaah migawena 27 darajatna ganjaran tinu kawasa teu eling wur-wur bari teu ngawurkeun 1000 acan eta boro-boro ibu eta panitia ge Pak Erwin ting kameni eueuh pemaulah diakhirkeun naon ulah diakhirkeun naon ulah ditinggalkeun sabab tinggal kewajiban menangna lain ganjaran sawarga teu tineukanan neraka nu karandapan naudzubillah min ibu di alam akhirat ibu hayang narima kabagjaan ti Allah ternyata nu aya siksa sabab urang meninggalkan salat 17 eling umat eling sok cek ibu tadi panghoreama salat subuh urang ngajak salat subuh ayeuna masuk sing areling nya eling-eling umat ngajak salat abi mah geus ngesang abi geus hareudang abi geus capek sok ibu-ibu nu aredan kabeh babarengan eling salat subuh awas nu teu milu rapat bujur ajib dulu ikan di akhirat eta hariring ngajak teh eling ngajak teu eling piraku wayah kieu ngajak salat subuh mata kadi mata miluan teu ada ieu nu aredan atuh lohor encan kasar lakene celengkeung wayah kieu ngajak salat subuh sok nu kieu teh hariring teu eling cok astagfirullahaladzim ibu bahagia alhamdulillah mata orang kudu dek ngaji teh kieu tah ngaliangkeun ka pusing obat galau ngaji obat bingung para rusing nyeri hate salajan capek loba geroheun loba seuseheun salaki leungit teangan salaki leungit mah Allah sallu ala Nabi Muhammad
Sallu ala Nabi Muhammad. Yuk mata keur ngaji mah ibu ulah sok ngabeda-bedakeun pergaulan. Bisi ieu mah da seragam, ieu mah henteu. Era abdi mah teu deukeut jeung seragam ulah kitu. Hate saruakeun keur ngaji mah bersandar tong ka batur, bersandar tong ka makhluk, bersandar tong ka panitia, bersandar tong ka jelema, bersandar mah ka Allah Subhanahu. Iman sing kuat, akidah sing langkung akurat. La ilaha illallah. Ibu moal hanya kalau ayeuna keur ngaji bari ngalepaskeun nyawa la ilaha illallah, maot ibu husnul khotimah. Tong waka amin da sakarat mah ge encan. Insya la ilaha illallah, la ilaha illallah, tarikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya Rabbi bil Mustafa. Salawat ami kenging syafaat, salawat biar Allah memberikan rahmat. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir ya wasi'al aminan kusadaya panitia sareng jamaah ulah waka da sanes doa eta mah mugi ku Allah ditambih barokah doana mugi diijabah ibadahna istiqomah ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karomi mun keur ngaji kudu jempe bantuan ulah bari nyook wae komo bari kalah tibra awas digonol kelong di sawah loba keyep meuli padi di pasir kirisi tu si abah meuni teu ngicep ningali abdi mirip Dewi ya Rabbi bil Mustafa sholawat maqasidana waghfir ya wasi'al karami salawe 20 ok batuan aya injuk dina meja awewe zaman ayeuna raresep nganjuk tara bebeja ya Rabbi sok matak sariga rumah saya eta buru selawat ayo rumah saya ulah nyutruk tawang batur salawe 20 mobil sedan cetna hejo awewe zaman raresep dan teu bisa ya Rabbi bil Mustafa balik lain balik kecok ya wasi'al tarikolot bojong kaso ka pasar mawa rancatan beki kolot ulah beki ngaco emung salat can ya Rabbi bil Mustafa kompak mama ibu-ibu unggul tong nyarora lalaki awewe sadaya ya kela iya nu diharap unggul eta nu tengah jiga nu keur loba pikiran ibu tadi ajak sholawat kudu semangat ibu juga ngalamun loba pik
mikiran jika eta keur mikiran Mang Aangnya Aang surannya dah ieu mah ai geus kolot ge mah lain masalah jatuh cinta nu kieu mah kerja ratuh tempo matak mikiran Aang suran eta awewe wungkul ya Robib ajib mama repeh awewe mangga bapak-bapak parae parae nuju aya di alam kubur Gusti teh ieu parae sok atuh bapak teh geura nyarora sing puguh rek nyora-nyora mi puguh ka ciri mun bapak teh hirup atuh mun rek mawat-mawat sakali sok sing puguh sok bapak-bapak Gusti sarana keur sakarat jika main keur dipencit Bangla ibu tong dipaksa yuk ibu-ibu bareng deui ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir ya wasi'alka Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Yuk kembali di dua nu bakal dicana ku urang maot teh ilmu anuman sing baragja ibu di dunia jeung akhirat mumpung urang hirup sing darek ngad ami kengi el bisi ibadah urang mardudatun latuk balu ku Allah ditolak teu dita mumpung aya guru ngaji mumpung aya kia budak ibu ge sok pasantren dan nu katilu nu bakal ngocor pahala budak doa anak anu soleh ulah gengsi budak ngaji ulah gengsi budak di pondok jeung kiai justru urang kudu bangga eta teh mangpaatkeun ke orang tua mangpaat ibu dunia akhirat ibu dianterkeun ku akhlak muliana anak ketika nuju sakarat betah cek budak teh la ilaha ibu diantarkan bari ngalepaskeun nyawa maca la ilaha illallah bakal bagja ninggalkeun dunia gaduh putra anu saroleh tong bangga anak bisa nyanyi cedak keur sakarat nu diantarkeun ku anak nu bisa nyanyi eueuh kabejakeun inuna keur engkak-engkakan trojol anak nu bisa nyanyi mama aku persembahkan lagu yang terakhir sebelum mama wafat dengarkanlah moal aya nu kitu aja anak edan nu kitu moral inu mah teh aing teh keur sakarat sia teh lain nyanyi oh tapi lamun bisa ngaji Yasin oh. Pasian Palawangan bade keluar bade uih eta si teteh oh nangis pasian susu pan ai budak nangis mah kuncina asi air susu ibu matak teh cek si ibu ge salakiku dibere bu tapi dah bener abdi ge sok kitu lamun salakiku baud teu puguh-puguh ah sampeurkeun we nya pan kabar ge kitu kunaon abi baud we ka umi hoyong kopi tuh naon atuh repe ah abi teh nyot atuh nyot anggur tapi cu kalau molotot dayang cenah kunaon atuh baud we ka umi tas di mana cenah umi har kapan umi teh tos ngaos ya teu percaya kunaon maknya balik ngaji dina mobil Allah berkat cenah tah punten Pak Erwin abdi mah kitu sok pasea jeung salaki teh kitu tah acak nitip Pak Erwin abdi balik ti dieu tong nyeun pipaseun jeung salaki da bisi kitu kata di mana umi wayah ki kok karek balik panti Banyar ti Pataruman bohong biasa ge ti Pataruman masuk aya beas aya gula ya henteu kitu punten Pak Erwin ieu mah nu biasa kamarnya abdi di Haji Poniman di Pasian beas sakarung nu biasa mah kitu cenah Pak Erwin mah teu biasakeun ti ayeuna oh daripada abdi ke jeung salaki pasea mending ti ayeuna ribut jeung Pak Erwin da eta panitia wah sok budak sing ngaji sing ka pondok daek masan dah cenah naon di pasantren masuk budug punten bu ulah sok nyebut santri budug teu ngeunah ieu tuh da kiai jadi di nu jara di kiai tadi nama di pasantrenna budug mata abdi ge bisa kieu teh ladang masantren maknya bisa ceramah ladang budug ditengor kumik sia bisa ngaji ladang budug cen ladang masantren ngan di pasantren ngalaman
ternyata nusuk di poyok budug-budug. Si horeng budug-budug ge barorok aja. Budug barokah. Ya ibu teh unggal bulan itu pengajian wasilah teh. Ibu teh unggal bulan tuh ulama kiai epu desa mah patahan ngawurukan atau tong karoret ka kiai teh ece. Satahun sakali mah da terugi kiai teh pewaris nabi. Rek Idul Fitri teh beulikeun sarung BHS atuh. Ieu mah sarung kiai teh urut tinu maot deui. Atuh dipake ngaimaman berjamaah teh ngajungjurigan. Makana di lemur abdi mah ayeuna loba kiai jujur ece. Tah kiai geus kapitnah dasar jemaah aredan. Abdi disebut gelo, kiai disebut jurig. Ari abdi sih terugi dah disebut gelo-gelo anger balik mah bakal dibarokahan. Ulah sok nyanyahoanan eta mah urusan Pak Erwin. Dibayar syukur henteu we piraku. Piraku awak badag teu hideng ngeceuk. Pak Erwin teh panitia, meureun eling mah tak jadi panitia ge. Eling teh Pak Erwin. Tah, Pak Erwin mah disebut eling, ari abdi disebut gelo. Kiai disebut jurig. Mata abdi mah rek dendam ka Pak Erwin, nangtukeun eling henteu Pak Erwin, kumaha engke mere gede jeung leutikna. Geus kitu. Sok ulah waka keprok bantuan nyora. Mun mere gede berarti Pak Erwin teh eling, sing tarik. Mun mere gede berarti Pak Erwin teh. Mun mere leutik berarti henteu tegede cek. Geus lunas Pak Erwin tah. Geus kabeh dipitnah keluarga. Abdi disebut gelo, Pak Erwin disebut teh eling, kiai disebut jurig. Mangga nyangakeun ka Pak Kapolsek urus warga nu aredan kieu. Bade diinpus mangga, bade diruqyah mangga lah. Ibu berkah pangaosan urang angkat di bumi ka dieu, mudah-mudahan dosa ku Allah dihampura. Uih ti pangaosan mudah-mudahan urang sadaya rengi ilmu anu manfaat. Dikempelkeun ayeuna ku panitia di bawah tenda, mudah-mudahan jaga urang ku Allah dikumpulkeun dugikeun ka surga. Cipeueuh jalan Cieurik malik upat di abonan, pepeueuh pami marulih ulah upat ka abonan. Hatur nuhun ka pengatur acara, penertib wanci, wabil khusus kanggo para panitia penyelenggara, wasilah ngalangkungan Pak Erwin abdi ngisi dina acara pengajian nu diwadahan ku silaturahmi pengajian rutinan disingkat wasilah. Luar biasa, tepuk tangan untuk semua para panitia. Semoga pengorbanan para panitia ibu dan bapak karasan ayeuna aya di tempat lokasina di RW genep RT 27, mudah-mudahan pengorbanan sarena ku Allah dijantankeun tabungan amal ibadah, amin ya robbal alamin. Para kiai, para ulama hari ini umaro bersatu, mudah-mudahan ieu lembur, ieu pataruman, ieu jamaah wasilah sing semakin maju, subur, tur makmur, hirupna baldatun thayyibatun warobun ghafur, amin ya robbal alamin. Cipeueuh jalan Cieurik malik upat di abonan, pepeueuh pami marulih ulah upat ka awonan, sanes teh hoyong dipanjangan waktu natos tanya kapan tuh geuning jurig mah gecengkat ibu geus ngajungjungkeun bujur diuk deui teh tulus aja cicing encan doa da tos biasa jurig masuk sieun ku doa mata geus aya kila-kila ieu pengajian rek tamat rek ngadoa si eta mah cengkat ti heula jurig sok sieun ku doa tuluy we balik ti heula matak bisa jamaah rutinan wasilah nu encan doa geus balik ti heula eta teh ngaranna mingat aja maknya jurig nyorenang kantong. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Pak Erwin abdi bade teras ngabujeng angkat deui karosan abdi bade teras ngabujeng ka Sindang Barang Kabupaten Cianjur Selatan. Jalan itu jalan selatan mapai sisi laut ieu bilih teh kabujeng waktos margi ditingali dina Sherlock Google Map nyampe tujuan lokasi ti dieu teh kirang langkung 9 jam teu acan kanggo istirahat di perjalanan. Doa mudah-mudahan dilancarkeun di perjalanan, disalametkeun oge neda doa ti sadayana mamrih kanggo keluarga simkuring karsan abdi gaduh pun biang masih kene jumeneng pun bapak yuswana tos 88 tahun pun biang ayeuna tos 70 langkung karsan tos 7 sasih dipasihan ujian ku Allah panyawat stroke mung ayeuna tos tiasa mapah bari teu ngotongkat karsan pun biang bade angkat ka tanah suci ngalaksanakeun ibadah umroh diserangan ku abdi sareng para putra pun anak bade ngiring anu 2 da pun anak gaduh putra teh sajodo Pak Meget serang istri
nu pangageuna pameget nu calik di Pangandaran di Parigi janten abdi mah tos tadi Pangandaran deui Ibu wangsul deui abdi mah kalebur asal ka lokasi Pondok Pesantren Al Abror abdi bersaudaraan rai di dieu di Pataruman di Dobo Pacecep Masjid Nurul Hidayah tak eta teh Pacecep teh rai pisan rai bungsu tiga bersaudara abdi pangageungna Aah nu kadua rai abdi Beben tah nu terakhir Pacecep jadi trio ABC Aah Beben Cecep alhamdulillah pun karsan abdi pun adi Beben Haji Beben ayeuna masih di Madinah nuju ngalaksanakeun ngabingbing ibadah umroh abdi enjing angkat kaping 18 November sareng pun biang sareng pun anak nu ageng nu di Parigi pun anak anu masih kene di pondok alhamdulillah sareng jamaah ieu alumni bidadah salah sios alumni Pondok Pesantren Al Abror margi bidadah teh salah sawios santriah dulu di masanya anu kapun bapak sareng kapun biang TS tu geten ku abdi sok digalakan ge tara punungan nya alhamdulillah ku abdi diangkatkeun umroh di keluarga pesantren diangkatkeun umroh enjing kaping 18 November sareng doa pun biang mudah-mudahan dipasihan keajaiban ku Allah sehat sedia kala seperti sedia kala oge abdi nu bade ngareskeun jemaah nyarengan jemaah semuanya ada 45 orang yang tergabung di keberangkatan tanggal 18 November semoga semuanya diberikan kesehatan abdi oge sing sehat menyanak jemaahna nu ngabingbingna bilih ibu hoyong sareng abdi angkat umroh mangga silahkan daftar nomor tos aya di Bapak Erwin abdi Pak Erwin hoyong ngiring umroh sareng Bu Haji Aah mangga nomorna kontakna aya di Pak Erwin insya Allah setiap bulan ada keberangkatan mung kang ngabingbing aplusan pun adi rai ipar Pak Cecep abdi insya Allah dina sasih Ramadan oge aya keberangkatan bilih ibu hoyong nisfu Sa'ban di kota suci Madinah aya paket nisfu Sa'ban di kota Mekah aya paket Ramadan di kota Mekah abdi ti tahun 2009 ngabingbing jamaah umroh dugikeun ka ayeuna tahun 2025 alhamdulillah terus teu kaetan angkat ka Mekah nu gaduh artosna sanes abdi Allah jadi ibu ge hoyong ka Mekah mah yakin ka Gusti Allah bari nu gaduh artos mah enggal daftar Cipeujuh Jalan Kabihbul melikupat di abonan pepeujuh pami warangsul ulah ngupat ka awanan subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih bila ibu priogi nomor kontak mangga dicatat nomor kontakna 082 121 meniri eueuh 082 121 917 699 itu nomor kontak admin bade daftar umroh tiasa nomor eta bade daftar penjadwalan kanggo ceramah acara bade maulid bade naon ibu tiasa kana nomor nu eta 082 121 917 699 Komplek Pondok Pesantren Al Abror Desa Cijulang, Kecamatan Cineam, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Indonesia, dunia. Sakitun kapihatur, subhanaka Allahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.